Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi ya Rabbi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi ya Rabbi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan li min kulli syarrin. Gusti laraskeun agama abdi nu jadi sagala urusan sareng laraskeun dunya abdi nu jadi tempat kahirufan sareng akhirat pikeun abdi nu jadi tempat pangbalikan ya Rabbi sareng akhirat pikeun abdi nu jadi tempat pangbalikan ya Rabbi jantenkeun hirup teh panambihan saban kasaean jantenkeun maot teh pangerenan saban kagorengan. Allahumma aslih li dini
alladzi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi ya Rabbi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi ya Rabbi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan li min kulli syarrin. Gusti leraskan agama abdi nu jadi sagala urusan sareng laraskan dunya abdi nu jadi tempat kahirufan sareng akhirat pikeun abdi nu jadi tempat pangbalikan ya Rabbi sareng akhirat pikeun abdi nu jadi tempat pangbalikan ya Rabbi jantenkeun hirup teh panambihan saban kasaean jantenkeun maot teh pangeureunan saban kagoregan.